Bismillahirrahmanirrahim. Kanyeri, kasedih, sareng kasusah anu dirasakeun ku jalma anu nuju sakaratul maut sangat dahsyat sareng sangat luar biasa nyerina. Ditambah deui kanyeri bakal papisah jeung sanak keluarga anu salama ieu dipika cinta ku dirina, bakal papisah jeung harta anu salama ieu dibangga-banggakeun, jeung bakal lebih menyakitkan ketika ruh berpisah jeung jasadna. Di saat ruh papisah jeung jasad, maka tidinya bakal karasa ayana Rahman Rahimna Allah. Sebab aya hiji hadis sakumaha anu dikutip dina ieu kitab Daqaiqul Akhbar, wa fil khabari idza waqa'al abdu fin naza'i yunadi munadin min qibalir rahman da'hu hatta yastariha sa'atan. Ketika malakal maut nyabuh ruh jalma anu keur sakarat teh aya suara ti Allah, tunda heula, ulah langsung dicabut eta ruh, keun bere heula kesempatan pikeun istirahat sakedeung mah. Iyalah bentuk kanyaah Allah. Lamun seug teu dihalangan beureun didudut ku malakal maut sakaligus, masya Allah kumaha teuing penyerieunana. Wa idza balagar ruhu sadra qala da'uhu hatta yastariha sa'atan. Nya kitu deui ketika ruh sampai nepi ka dada si jalma anu keur sakaratul maut teh, tidinya aya diperintah supaya cag heula esotkeun ulah wakal dicabut ruh teh, bere heula kesempatan pikeun istirahat sakedeung. Wa kadzalika idza balagar rukbataini wasurrati, terus nya kitu deui ketika ruh nepi kana tuur jeung bujalna eta si jalma, dibere heula kesempatan pikeun istirahat. Wa idza balagal khulquma jaa nidaun da'hu hatta yuwaddi'al a'dha'u ba'daha ba'dan. Sawaktos ruh nepi kana genggerong eta si jalma nu keur sakaratul maut, datang deui panggilan suara marentahkeun ka malakal maut supaya mere kesempatan ka eta ruh pikeun pamitan ka jasadna. Masya Allah, iyalah kanyaah Allah ka makhlukna. Sebelum perpisahan teh dibere heula waktu jang pamitan antara anggota nu lain jeung anggota nu sejenna deui. Fatuwaddi'ul ainul aina, maka ketika aya kesempatan pikeun perpisahan, maka berpamitanlah soca sareng soca deui. Fataqulu fil wada'i, kemudian eta soca teh yang ucap waktu keur perpisahan teh, assalamualaikum ila yaumil qiyamah. Sekruh kamata, assalamualaikum ila yaumil qiyamah. Mun ceuk bahasa urang nama kieu meureun, salam sejahtera pikeun anjeun wahai mata. Sampai jumpa, sampai ketemu lagi engke di yaumul qiyamah. Pileuleuyaan wahai mata.
wa kadzalikal udunani wal yadani war rijlani wa tuwaddi'ur ruhun nafsa. Nya kitu deui ceuli leungeun suku kabeh bakal pamitan jeung ruh. Pileuleyan wahai ceuli, pileuleyan wahai leungeun, pileuleyan wahai suku anu geus lila babarengan urang jeung anjeun. Ayeuna urang kudu papisah ke bakal panggih-panggih deui di poe kiamat. Tapi kendai ruh papisah jeung jasad mah geus takdir Allah, kabeh jelema ge bakal ngarasaan. Fa na'udzu billahi, maka urang kudu berlindung minta pertolongan ka Allah. Min wada'il imani lilisanin, ulah sampai iman urang lesot berpisah jeung lisan urang. Wa na'udzu billahi min wada'il ma'rifati wal imani lil janani, urang kudu berlindung minta tulung ka Allah supaya ma'rifat iman ulah berpisah jeung hati urang ketika urang sakaratul maut. Lamun urang sampai ka terjadi seperti itu, maka su'ul khotimah teh ngaranna. Na'udzubillahi min dzalik. Saparentosna ruh jeung jasad papisah coplok tina awak urang, fatabaqal yadani bila harakatin war rijlani bila harakatin wal ainani bila nadharin wal udunani bila sam'in wal badanu bila ruhin. Maka anu nyesa tinggal ukur leungeun anu geus teu bisaeun gerak, nu nyesa tinggal suku anu geus teu bisaeun gerak, nu nyesa tinggal panon anu geus teu bisaeun nempo. Nya kitu deui ceuli anu geus teu bisa ngadenge, ngajelepeng ngajolopongan kurbadan tanpa ruh, geus eueuh hargaan. Walau baqiyal lisanu bila iman, lamun seg anu nyesa tinggal kurlisan tanpa dibarengi ku iman, wal qalbu bila ma'rifatin jeung hate anu ngagogoler tanpa dibarengi ku ma'rifat. Fa kaifa yakunu halul abdi fil lahdi, maka rek kumaha engke kaayaan eta si jelema di jero liang lahatna. Sedengkeun di jero liang lahat teh la yura ahadan, moal papanggih deui jeung jelema, la aban jeung moal kapanggih deui jeung bapa urang, wala uman moal papanggih deui jeung indung, wala auladan moal papanggih jeung anak, wala ikhwanan nya kitu deui moal kapanggih jeung dulur, wala ashaban komo deui urang geus moal bisa papanggih jeung sahabat sanajan beurang peuting urang ngopi ngarokok bareng, tapi ketika di alam kubur urang moal bisa bebarengan. Wala firasan wala hijaban, bahkan teu aya kasur, teu aya penghalang didinya. Falau lam yara rabban kariman, maka ketika orang ngagogoler di alam kubur lamun teu bisa ningali ka Allah, lamun teu bisa papanggih jeung rahmatna Allah anu maha mulia, faqad khasira khusranan adima, maka pasti orang bakal sengsara, bakal rugi anu sangat gede.
Ti dieulah urang kudu sadar mumpung urang masih keneh diberi kesempatan pertahankeun iman jeung Islam ulah sampai coplok tina hate urang dengan cara sering berkumpul jeung para alim ulama, ngadengikeun nasihat-nasihat alim ulama, baca kitab-kitab karangan ulama, etalah sebagai cara pikeun nguatkeun iman jeung Islam urang. Sing emut wa qala al-Imam Abu Hanifah, sing emut kana cariosan Imam Abu Hanifah rahimahullahu ta'ala, aktsaru ma yuslabul imanu minal abdi waqtan naza'i. Saur Imam Abu Hanifah seseueurna jelema teh tercabut imanna ketika sakaratul maut. Jadi teu aya jaminan lamun urang selama hidup ngaji, selama hidup rajin ibadah, teu aya jaminan urang bisa lolos salamet dina keur ketika sakaratul maut. Komo deui nu tara ngaji, komo deui nu tara gaul jeung ulama, rek pimanaeun bisa mempertahankeun iman. Adapun ngaji, bergaul jeung ulama, ibadah dan lain-lainna eta mah salah satu cara, salah satu usaha urang. Memang urang diparintahkeun seperti kitu ku Allah sareng ku Rasulna. Nu matak saur Rasul teangan ku anjeun ilmu nepi ka anjeun asup ka liang lahat, eta ku penting-pentingna ilmu. Hafadhanallahu wa iyyakum min salabil iman. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa ta'ala ngajaga ka abdi sadaya sareng ka araranjeun sadayana tina dicabutna iman. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Saur tadi Imam Abu Hanifah nyarioskeun bahwa seueur jalmi anu lesot imanna ketika sakaratul maut. Emang kunaon sih bisa kitu? Sebab insyaallah mungkin dilajengkeun deui kana bab anu kadalapan nyaeta nyaritakeun tentang digodana manusia ku setan ketika sakaratul maut. Wallahu a'lam bishawab.